Nah, tuh nengok si Boya. Kemana? Ah, poe kieu mah. Mending buahan ih. Bang, weh, cadongdong aya, Aya, samangka, aya, ari ganas, aya. Oh, syukur we ari araya mah nya. Ih, si terek meuli si burung teh teh nanyakeun hungkul. Mana di perantau ya, aku dulu lempang. Geuningan di Dario. Oke. Bang, Diteangan ku urang diharap oh mana ngejar dog di dieu. Oh, gitu. Teu kenalan di Dario? Iis, Cik atuh bukan neangan nu ngaliwat mah. Aya jang nag-nageun mah. Karedi? Heeh. Mana kieu? Diharap di tempat keretek. Oh, itu tuh di Dario. Oh, di ditu mah panas. Iya, ieu mah kena sugan ke aya nu ngaliwat urang ready. Dia we, dia hirup teh tuh bajing suwe we. Jang nag-nageun mah nya. Lah, Naon? Kita kali udal tuh, tinggal saeutik. Pati udal dijeburkeun. Dak motor ayeuna euy. Tah, anu lewat. Orang ready we lah. Tanya bukan mere. A A A. Penta bukan mere. Aya 5.000. Bobolah 5.000 mah nyoker suwe. Tadi di udag ku geng motor anu di kulon. Balik ke jebruskeun. Nah, awet bisa diudag. Oh, teu pira mang. Kasenggol saeutik kot di udag, kepikeun ka ditu kot digejebruskeun uing mah. Eh. Wah, ini tuh mana di sorangan-sorangan. Nah, bingung. Itu na lobaan. Eh, perlu dimandodetkeun ieu mah. Ayo. Hah, yo urang mumpung aya barudak. Ek susulan moal. Ari daek mah. Wah, ya. Siap, men. Ayo, engka Kang Ngenyong bebal. Iya tong ayo, ayo. Mana mah? Apaanan lah rek ngagebugan moal. Oh, ayo. Oh. Ayo. Yo, bensinan motorna. Mang atuh pangadorongkeun. Aduh. Masa dorong. Hah? Kalah labur. Sehat mah saya alhamdulillah. Anjing aing kamari teh demi Allah. Naon? Dihitungan tong ojek. Orang gebukan dia tuh. Ayo lah. Ayo Kamari kasih. dileuyeuk anjing mulu. Ayo urang edankeun lah. Ayo ayo sih. Wah, wah, ayo tukang ojek ayo di mana? Ngomongnya mah di kidul. Kidul. Oh, siap. Siap. Gaskeun, gaskeun. Hiji lawan opat menang menang. Ayo gaskeun. Terus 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 bener lah. Urang nempo lah eta eh kandang hayam di dinya. Siap, Are. Urang makan ke si Balo. Siap. Pep pep. Ngopi. Makan susu teh. Ayo, jauh enak. Yuk, Siap, Pak. Wah, benar euy hayam urang eh. Kenapa Pak Kades? Naon ieu teh? Oh, heuh, benar. Ya. Madep, madep, madep. Aduh. Pak Kades, lain itu barang tes teh isina bawa naon? Ieu teh mawa seperangkat keur timnas tong hansip. Urang teh butuh jelema keur hansip di daerah ieu. Kebenaran daerah ieu teh keur rawan maling. Ayeuna ieu kandang urang utang maling hayam. Kira-kira aya teh jelema anu bisa jadi timnas teh di daerah dieu. Saha nya? Ya paling ulang di tangan urang, bukan nu daek teh. Ya. Siap. Aya nu meunang langsung. Urang soalnya butuh ayeuna pisan. Siap, Pak Kades. Oke. Pak Kades aya nya di imah euy. Ini suara kana ngajak. Langsung betul dah. Waalaikumsalam. Saha itu Pak Kades? Cing tepung. Eh Pak Kades, Aya, pakai nama? Senagara. Ah, kalau Pak? Siap. Pak Kades, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, nah aja. Pak Kades, melarian ke kelurahan ke mana? Ih, aya kanang hayam geuning. Aya naon teh? Kasbon teh keur mal token. Kasbon wae di dinya. Gue capek Pak Kades. Pemain token aduh itu pemain juga murang maring anjir. Terus? Tuh kasbon. Tuh, beneran dia. Dinya butuh duit kayaknya. Urang dibere kasbon ya. Aduh. Cepet, apa? Naon Pak Kades? Jadinya kudu ngilu gawe jeung saya. Gawe naon? Iya, setengah duitnya. Siap itu. Siap ya. Kurang kebenaran ya di kecamatan kudu aya di daerah RW urang kudu aya keamanan Limnas nya daek gawe. Siap. Siap. Iya kebenaran aya geus aya paketna perangkat ke Limnas ieu bajuna jadi keamanan di RW ieu tong aya sampaikan kejadian kemalingan deui. Siap. Komo ieu kana hayang urang ieu loba pisan ka hayang nu kemalingan. Siap, siap Pak Kades. Yang teu bagus. Oke. Kaleresan Pak Kades, aya jelema ieu deui. Coba urang lah. Iya. Kerja geus meunang gawean nya. Sugan aya di ditu sering tetangga aya. Sip, tadi salanana. Assalamualaikum. Oh, baru Sumaro. Tinggalan Pak Kades, di minat aya. Oh, ke kantor desa saya. Saya aya di jajaban. Iya, Ini Jang. Santuy. Ah, sip. Mantep enak mah. Gagah sia Pak Kades. Gagahnya. Siap. Mudah-mudahan jadi amal lingkungan urang teh heuh. Siap. Oke. Siap. Cing, hormat lah tuh. Siap, gerak. Eh, iya, sekalian. Hormat lah, ayo, orang hormat. Tah, yang sepatunya bawa balik itu. Siap, Pak Kades. Atur nuhun pisan. Ah, siap. Pulang mana Pak Kadesnya? Ieu mayar kanggo istri. Assalamualaikum. Salam. Ah. Alhamdulillah. Jong jong Pak Kades, saya ieu mah. Assalamualaikum. Mereka siapa? Ayo dilebat. Halo, Bapak. Ayo. Ya, enggak. Alhamdulillah. Ah, kasbon dibere, gawean dibere ku Pak Kades. Neng atau heuh ah. Neng lah euy. Assalamualaikum Pak Kades. Waalaikumsalam. Udah Mang. Alhamdulillah. Ieu bade ngayakeun tamu nu teh. Oh, mau itu desa teu aya. Nya punten di dieu Pak Kades, alasan aya. Ya banget. Teh sok Ibu. Ya lama Ibu, balik cerita. Pagi teh enak mah paragas lebih nya, sekarang Pak Kades berat. Ini Bapak mah teras palsu deui we. Mun hatur nuhun Bapak. Bapak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Eh, kepergian naon ieu teh ibu-ibu? Bade ngadamel ieu Pak serat ngalih. Teh ti manten ieu teh. Ti Garut bade ngalih ka Katapang. Oh, mohon kitu. Ai berkasna di carana. Alah hilap Pak kita canda. Terus we tuh kieu, besok candak berkasna ka kelurahan. Oke, pernah sareng ieu sekretaris abi di kelurahan pada raos ngeluruskeunna candak berkasna sadayana. Tuh punten. Mohon atuh Pak Kades, ke enjing abi bade ka kelurahan nyenak berkas-berkasna. Mohon atuh Pak, kitu we ke enjing dipendakan deui ka kantor. Siap. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, kamananya eta nu dek meuli token nih asa lila teh ya, ya Allah. Kamananya eta? Nah sih datang-datang jerokan. Aya teh duit jang token teh. Ngomong-ngomong iya aya Pak Kades. Tadi nang kasbon. Nih, nih. Buka tuh Neng. Ya, tuh aya acis. Nang kasbon di Pak Kades tadi. Iya. Nah, kieu atuh. Ieu lain duit menang maling kan? Ento atuh Neng gagabah teuing menang maling. Menang kasbon di Pak Kades tadi. Ya. Itu atuh Neng haus ate ih. Neng alhamdulillah ate dibere tugas negara ku Pak Kades. Nembe tadi teh aduh alhamdulillah. Jadi tugas naon? Tempo tuh Neng gagah kieu jadi security tempo gagah kieu aduh. Nes ieu ah. Lain security atuh tentara desa kitu mah, tapi balik tentang alus. Ah, tadi abi teh ningali tukang ojek tuh udah ku barudak motor. Di mana Neng nu bener? Aduh, ai kieu carana kurang lapor ka Pak Kades soalna euy. Kitu deh nya, harus lapor ka Pak Kades. Bisi itu ribut. Heh, bener ah, nyosok atuh ah kade di jalanna. Ah, kala kala. Saling mana? Ah, ayo. Kemana? Kurang ditegelan ku tukang ojek teh. Wah, heeh. Ayo atuh gaskeun ka ditu kan ayeuna. Jangan barudakna. Jangan dorong jangan hese ke anjing ah. Angkatan cekelan setangna. Oh, dah tukang bensin. Gulingkeun kuku deui anjing ah. Ah, naon Mang? Mang, naon motornya didorong wae. Jamuni. Lain didorong-dorong. Iya, tukang ojek goblok beak bensin. Anu ngariweuhkeun tiluan oh anjing, ngariweuhkeun. Oh, ai kitu mah Mang, urang rek ulin ka Pak Kades ayeuna. Ya. Udah beak bensin. Oh. Untung aja dia. Kurang ribut. Aduh, sok kurang naruh di hareup. Oh, lakukan di hareup. 5.000 aja nih. Udah beres. Ini nggak gitu mah. Anjing teu kanyuk deui deui wae. Jangan dorong, jangan ngesekeun bayar. Tinggalin bensin bensin di kantong. Neng kitu atunya. Kayak rusuh sok sok buru ke dorong. Dia aja make di dorong kene. Saya harus beak. Ember jauhan bensin anak. Coba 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 itu kan urungkeun. Ah, bos. Ya. Tukang ojek goblok. Bae nu turunkeun. Tukang motor kaler. Ayeuna urang serang we. Ayo atuh. Barudak karaya. Aya siap kene barudak. Ayo, ayo. euy nenggelan barudak urang. Aya maksudnya naon? Kan tilap maneh ngajegebugan urang wayahna budak maneh kurang diala. Gitu sirahna. Mana detkeun we ayeuna. Ayeuna rek kumaha sok? Sok anjing, sok der lah maneh jeung urang. Kamari naon maneh nincak lu aing. Dan ayeuna tah sok diadu. Kumaha wani teh? Sok anjing goblok. Kemana sih abangnya? Abang, kemana sih abang? Mana belum beres masak? Udah pigi-pigi aja. Ih, ditelepon ya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kemana bang? Iya lagi di luar. Belum beres masak kok udah pigi sih, kemana? Pulang? Iya langsung pulang. Iya iya. Jing. Balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunda Barbar. Kami segenap keluarga besar Sunda Barbar mengucapkan terima kasih buat para wargi sadayana yang sudah menonton konten kami. Meskipun konten kami tidak berfaedah, jangan lupa ditonton, oke? Di-subscribe, di-subscribe. Teh makan ku aing. Apa Kades? Aya, aya keperluan naon? Aya urusan negara.